Yanung TV. Yang naon sih yang disebutkan ingisam? Dulu disebutkan ingisam itu diperhitungkan amal ibu kak setambuk. Ibu-ibu bapak-bapak di sepadapa setiap tanggal 15 bulan rawas diganti naon. Setiap tanggal 15 bulan rawas digentos naon. Catatan amal. Buku setambuk tulisan amal. Eta buku anu setiap tanggal 15 digenti tulisan amal ke pagian tol di alam akhirat dina waktu dihisab dibuka kir sungaran dihisab teh dibuka setambung anjir bulan anu tanggal sanu jam sanu istilah nama anu mungkin maksud anu teh ngalaksanakeun amal goreng goreng teu bisa hujah. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. الله يا الله اتتدوان الله إبو بابا Aliyauma nahtimu aliyauma jina iya poe nahtimu kami ngecap cek Allah ngecap ngonci ini maksud dirinya cek ilmu alat munak nun muntak kali mu'adol nafsah nun muntak kali mu'adol nafsah sebut nun muntak kali mu'adol nafsah be nun anu hartina kami sadaya. Padahal Allah hiji nahtimu tapi artinya itu kami sadaya ngonci anggrai nyebut nahtimu kami ngonci itu makin nun mutakali malwer sokir utama penghormatan kagus di Allah Allah teh hiji tapi makin nun mutakali malwer arit nun mutakali malwer teh jangan ngomong nah jem sadaya dan usia seperti abdi sadaya nun mutakalim abdi namun nun mutakalim malgoyer abdi sadaya tarian nahtimu nganggur nun mutakalim malgoyer itu cuma penghormatan tak iman ngagungkin kagusti Allah maka dina hartina nahtimu kami ngecap kami ngonci ala abwahihim karena cangkem-cangkem nasi kaum waktu kalimuna aidihim waktu kalimuna jeng diomong dan ucapkan ku kami naon aidihim tangan-tangan nasi kau itu dimaksud ibu bapak dina poe kiamat cepat itu sadaya manusia di sana dikunci teu bisa ngomong lu ngomong teh naonna leungeun kabeh oge leungeun masyarakat teh waktu dihisab nu ngomong teh leungeun para pejabat nu ngomong na teh leungeun atuh mah kiai anger walaupun kiai isina mah leungeun nu ngomong anger dikunci deui mah presiden orang nomor hiji Indonesia anger leungeun nu ngomong dikunci sadaya oge teu pilihan ku tadi kembali karena setambuk anjir jam sanu poe anu bulan anu ngalaksanakeun kagorengan anu teh nu ngomong teh nu ngomong saleungeun sumuhun abdi rumaos cek leungeun ieu mah cici dikunci sumuhun abdi rumaos wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun jeung deui nyaksian
sikil-sikil nasi kau beli maksud lengan anu ngomong sumuhun abdi rumaos cek lengan sumuhun abdi rumaos cek sikil nu disaksi cek sikil sumuhun abdi saksi nah. Dimakamu yaksi mun dimaksud naon wae pagawean-pagawean nu dilaksanakeun kana waktu di alam dunya disebut amal goreng teh ke dina waktu dihisab waktu dijelaskan dibuka setambung dengan ngomong sumun abdi rumaos cek sikil sumun abdi saksi dan yang kita bisa ucap Yanung TV.